Keluar sia. Nah naeunan eta nempo video porno sia. Teu pantes teuing mah. Sia teh disunatan ge acan geus neuleuh video porno. Sia teh ku aing dipangmelikeun HP ku bapa pikeun diajar. Goblok ting sia makalah ka dipake neuleuh video porno bangsat mah. Hah? Ari Sugan teh sia teh tadi di kamar teh keur molor. Hek teh anteng we nya neuleuh ka munuan. Sabaragajul-baragajulna bapaknya. Bapak mah keur leutik can pernah neuleuh video porno. Da emang can aya HP bareto mah. Dengekeun nya bareto mah sing aya awewe anu keur mandi dina tampian ge ku bapa mah tara ditong. Paling ge dibanting pake batu tuluy andukna dicokot disangsangkeun we kana tangkal nangka atawa nu leuwih ekstrim nu disangsangkeun teh lain andukna tapi calanana jeung cangcutna. Saleuheung eta mun nu mandina awewe geulis jadi asik. Palebah ieu nu mandina teh nini-nini. Eta ge andukna teh lain disangsangkeun tapi ku aing dialungkeun we ka balong tuluy urang teh kabur jeung barudak. Da sieun diudag. Atuh eta mah leuwih parah Pak ti abi mah ngan saukur pornografi bapa mah porno aksi jeung porno adventure da abi ge apa lamun bareto geus aya HP da bapa ge pasti nempo eta video porno teh keun we lah abi mah diajar ti leuletik Pak ame geus gede tereuwas Cungur. Ari sia teh hirup teh rek jadi naon Abdel, hah? Beungeut hideung buuk galing sia teh. Awak buntet. Ditambah ayeuna kalakuan sia bejat, sia mah hirup teh eueuh alaeuna pisan. Eueuh saceulieun, eueuh sahulueun. Pokona bapak teh hayang maneh jiga lanceuk maneh si Abdul anu pagaweana teh ngan hayu we musingkeun kolot tunggal poe. Ngerti? teu Pak Sia ngartina naeun atuh? abi mah ngartina ge ngan Facebookan Pak Parah teuing anjing teh. Sia ampun. Pantesan ari titah meuli tarigu taraya angsulna. Hek teh dipake meuli paketnya, Ceng. Bisi hayang apal mah bareto lanceuk sia si Abdul sakolana teh teu bener. Ti imah mah heueuh indit ke sakola. Tapi buktina kalah jor ka tukang karaoke. Selain sakolana teu bener lanceuk sia mah keleutik keneh ge geus udud. Pas kanyahoan si eta keur udud nyebut nama make dahan cengkeh. Abdel, siana jigana sia ududnya dinya. Jawab. Osok Pak abi jarum coklat Abdel, jahar cok deui, matak batuk. Puas tah. Saha nu ngajak sia udud? inisiatif sorangan Pak Incu dajal ya. Pokona lamun maneh kadeuleu ku bapak udud ku aing sungut sia laminating ku aing mah. Regepkeun tah, lain kalah gagaro siki. Junet. Angguran mah. Mandi jig. Aya naeun ieu teh? Biasa eta budak aing bangor, Mang. Emang bangor kumaha? Udah tuman gramang leutik keneh geus neuleuh video porno, pan teu etis. Teu paduli aing mek neuleuh video porno, ek neuleuh naon wae ge nu puguh mah aing keur sare kaganggu. Nu nyebut kitu sia. Bayangkeun lamun budak sia kajadianna jiga budak aing kieu. Kumaha sia piraku rek diingkeun nepi ka kaluar cai hangru. Heula. Masalahna aing tadi keur molor terus tiba-tiba ngadengekeun sora sia gogorowokan sehingga aing hudang. Sia mah teu mikir. Terus kunaon sia make hudang padahal mah hayati we da sora aing mah merdu ieu. Pokona aing moal eureun cocorowokan sameme anak aing. Tobat. Masalahna aing teu bisa sare deui. Atuh make obat tidur we ari hese sare mah atawa sarena dina jero balong ami teu kadenge sorana naeun. Atuh maklum we. Dengekeun aing teh ti isuk enggeus nembok ti imah mah Haji Iloh. Pan aing teh capek meureun, aing butuh istirahat nih teu mikir sia mah. Ayeuna mah kieu we. Sia apal teu ieu naon? Lamun sia terus cocorowokan, ieu kai bisa mendarat dina kepala sia. Ayeuna mah pilih we cocorowokan atau mati. Berat teu ieu? Nya jelas atuh, ieu mah asli tengeproh lamun ieu mendarat dina kepala maneh insyaallah sia ngembuk aing. Jelas. Ek mukul aku. Pokona lamun sia cocorowokan 3 detik we ku aing tembrag sia langsung. Sia nangtangnya. Lamun sia nangtang ku aing mah pasti dilayanan wae. Tapi ayeuna mah teu bisa soalna di dia aya budak leutik ya. Ieu anak urang, lamun neuleuh bapana gelut jeung maneh terus aing elepan aing era meureunannya. Geus ayeuna mah damai we lah, tong diperpanjang masalahna. Nya ieu kedeung ditu geus mendung, cuaca maneh geura balik, geura sare. Aing ge tunduh ieu teh